Bismillahirrahmanirrahim. Sumangga para kaum dangu urang sami-sami Bandungan deui lajenganna ieu carita. Ayeuna bagian anu kalima dina jujutan carita Talaga Getih karangan Amburos. Sakumaha nu parantos di Bandungan jadi hanca nu katunda bagian kaopatna. Pedaran Mang Dedi kasapi wanci jina mangsa medarkeun kaayaan alam isuk-isuk channel Berkah Segara di lembur Cibodas khususna atuh Juragan Brata anu harita bade natamu atau nepi nyewah nyemah ka imahna Mbah Sanip atau nepi ramana ieu Utari. Kumaha atuh para pemirsa lajenganana ieu carita langkung paus nama mangga urang sami-sami Bandungan kusadayana kaayaan alam isuk-isuk di lembur Cibodas. Manuk recet di sarada patembalan jeung sora hayam jago kongkorongo manti peting kelewung mata kelar jeung mata kuaas malah kadenge sora domba jeung emeh jigana bae kuno bogana candi Paraban berenam bre aya hiji tangtungan jalma anu rada gining tegep dedeg sampai rupa rada lumayan. Horeng si mana horeng Bapak Subrata anu harita ngagede gini ti imahna muru kabah imahna Abah Sanip nyatana imahna Nyi Utari teh malah harita oge atuh Juragan Subrata geus aya hareupeun imah Nyi Utari keur ngajanteng we harita teh terus atuh harita Sampurasun Rampes bade kasaha Bapak cek Nyi Utari harita teh bade jeung nongho di jero imah. Ulu jeung enjing Juragan. Oh saha ieu teh? Abdi Utari. Utari kumaha Mbah Sanip aya? Cek Pak Subrata manehna kelakah langsung we nanyakeun Abah Sanip anu jadi bapana. Ngadenge kitu pok atuh Utari harita. Juragan, mereka pun Bapak. Mangga atuh linggih heula kaleresan nuju aya Abah mah di lebet. Kalebet atuh agan. Cek kudu make jeung ka imah sagarupa lah. Jadi wajib ya demo lila. Sok ganca ka ditu, geura bejakeun. Nya, uring aya perlu kitu. Bapak Subrata ngomong namni tegeg samalah bari jeung dudina oge katempo kurawan hangseur teu mata kresep anu nempo nya atuh teu talangke Nyi Utari haritakeun oge ngabeja anu jadi bapakna jeung Jang Ahmad nu jadi adina malah kabeneran keur araya tukang ditukangeun imah sanggeus narima beja kitu atuh Mbah Sanip buragiru nyampeurkeun ka hareup. Maksudna dek nepungan Juragan Subrata dasok bisi aya perlu anu penting cenah. Wilujeng enjing Juragan. Kumaha salira jaman cek Mbah Sanip ngabagiakeun kasemahna kalawan budi anu somea. Samalah bari jeung selongkrong ngasongkeun dampaleungeun ngajak sasalaman maksudna mah. Ret atuh harita Juragan Subrata ngareret malah nampanan leungeun Mbah Sanip. Channel asli. Nya jagur euy, nadangat ieu mah yeuh. Saur Juragan Subrata ngawalun meuni teu katempo ketus. Semohon mangga itu Juragan lingi supados ngobrolna sase ya. Sanaos di dieu aduh teu kirang aduh. Sok sanaos di dieu mah da teu gaduh nanaon oge sun. Tapi ari cai-cai bae mah aya. Dah kudu dah. Teu kudu riweuh-riweuh da kuring mah ka dieu teh lain hayang minum.
Daloba cai mah di imah oge moal kurang. Tapi pang nakuring ka dieu teh, ya. Aya perlu ka Basanip jeung ka Nyi Utari. Ceuk Pai Subrata alias Juragan Subrata ngomong beuki tandes jeung tegeung matak teu ngeunah kada ceuli Basanip. Oh ya. Mangga aku agan geura syaur kunsun. Nah aya periogina warsun kasim kuring kalih kapun anaknya. Yo ieu teh Basanip. Urang langsung we kana pokok we nya. Ngadah teh kudu mikenan waktu dah. Miringan sun sabab kuring teh yo. Boga keneh keperluan anu sejen. Sumuhun. Lajang kumaha atuh jeragan ieu bari ngadeg ieu. Kene arek nangtung rek kumaha ge lah. Pokona mah perlu penting yo. Jadi kieu ge Basanip nya pangna kuring datang ka dieu teh. Kuring teh geus nyaho kana naon rupa hubungan anak kuring jeung si Darma. Hubungan anak kuring nu katala si Darma jeung anak anjeun Utari. Anu tadi teh meureun. Daras. Yang cara manehna geus ngabuih ngomong. Tapi hanjakal kuring teu satuju. Jeung moal narima we lah. Sabab naon? Sabab Darma teh anak kuring. Geus dijodohkeun ka anak sobat kuring. Anu dina sagarupana ya Basanip dengekeun. Geus tamtu satata jeung kaayaan kula warga kuring. Tah, kulantaran kitu ti syarat ayeuna kahareup bejakeun ka anak anjeun. Tong miharep ka anak kuring nu katelah Jang Darma. Tah sakitu kaperluan kuring kaharti meureun. Barang cacap Juragan Subrata ngabuih ngomong asa cileur kana ceulina Basanip mah asa aya gelap tengah poe ereng-erengan. Nya sakedeung mah atuh Basanip teh bati ngahulang we. Cadengkeun Nyi Utari anu harita keur nangtung tukangeun panto. Bari jeung ngadedengekeun caritaan Juragan Subrata. Atuh puguh we. Hatena meneh ngalakatei. Karasana sadih perih samalah teh karasa cimata murubut masuhan pipina. Kumaha? Nya kira-kira nya kaharti Basanip omongan kuring tadi. Kahartin teh kaharti sumuhun kahatot pisan agan. Basanip ngawalon kana naon rupa omongan Juragan Subrata. Hate leutikna ngarasa nalangsa, tapi sabisa-bisa Basanip mah nahan sagala perasaan. Jeung nadei itu Basanip ieu. Rasun. Aya sarupa deui anu rek ditepikeun ka anjeun. Sakali deui yeuh, dengekeun. Di mimiti ayeuna sawah kuring anu beulah kaler geus teu kudu digarap. Bejakeun ka si Ahmad. Sabab rek digarap ku batur kitu bejakeun nya. Tah sakitu lah. Kaperluan kuring teh yeuh. Geus ayeuna mah kuring rek balik. Nya sanggih cacap ngomong kitu mah atuh kencis we harita keneh. Juragan Subrata teh indit ninggalkeun Abah Sanip anu calohok. Ngajanteng we atuh bari jeung ngahuleng. Ari panon atuh neuteup kana tonggongna Bapak Subrata anu keur ngageudi gelumpang beuki jauh teh teu ngaliuk-liuk di ka tukang. Nya keur sajongjongan mah Basanip teh ngahuleng weh di buruan imah sorangan. Hatena atuh karasa nyeri jeung perih. Naon rupa omongan Juragan Subrata nu tadi estuning kadenge keneh. Muni nong toreng kana ciri asa pating jelengeng estuning mata kriwet kana sirah. Bah, hayu urang kalabat basa wiot lah. Teu kedah diemutan.
Sabot keur kitu kurunyung atuh Jang Ahmad anu tadi ngadengekeun digegereun imah sarua manehna oge ngarasa sedih. Malahan terus atuh nyampeurkeun bari jeung ngajak bapana sangkan gancang asup ka jero imah. Ret atuh bah sanip harta ngareret ka anak anu kadua nyatana adina Nyi Utari nu katalah Ahmad teh. Bapak jeung anak pati ngarumenghap sup ka jero imah. Ret atuh bah sanip ngareret kukur ngurelingkeun panenjona. Jeung rumenghak narita pas panjang miceun bang baluh anu minuhan jero dadana. Duanana harita sapsup ka jero imah gukdek dariuk dina kursi hoe. Nu katempona geus memang butut da geus lila atuh. Sabot keur kitu kurunung Nyi Utari anu tita dinangtung tukangan panto teh. Sorong nyampeurkeun sarta terus gek diuk didireun nu jadi bapana. Sakedapan mah papolong-polong we anak jeung bapak teh. Nyi Utari harita teu bisa ngomong. Nya dila tulila mah pok harita. Bah, abah punten abdi bah. Punten abdi. Nyi Utari ngomong ka bapana menta dihampura bari jeung aleg-alegan ceurik lantaran ngerasa boga dosa. Sajabana ti kitu ngerasa watir kanu jadi bapana anu geus nampa omongan-omongan anu estuning matak pikeun nyarieun ti Juragan Subrata. Sababnya alatan manehna anu geus sahadean jeung Jang Darma. Ngadenge Nyi Utari ngomong kitu ret atuh basani ngareret ka anakna. Ya anak Bapak Utari. Abdi Pak. Geus lah. Teu kudu ceurik jeung teu kudu jadi buah pikiran. Ya abah mah teu kuna naon. Teu sedih, teu nyeri hate, da geus biasa tu pikeun urang mah anyakin. Jadi teu matak heran lamun teh mah urang teh meunang omongan-omongan ti batur anu teu ngeunah. Da puguh sare oge geus padanya. Channel Berkah Saha atuh ari urang teh nu sabenerna. Bapak cariosan Juragan Subrata teh es duning. Taraos pisan es duning matak nyeri kana hati. Sareng peurih kana hate bet asaku kaceda pisan. Nyeri hatena abdi teh abah. Geus. Teteh. Aya naon mad? Nyi Utari, keslah. Teu kudu ceurik sok sanajan nya oge atuh mata kacida nyerina, tapi teu kudu leutik hate. Teu kudu didenge lah Juragan Subrata nu budayut kitu mah. Anu mikah hayang ka nyai mah. Apan anakna ge? Den apan ka anakna ka Den Darma lin? Cek Ahmad ngabeberaha hate nu jadi. Adina sangkan ulah ngerasa sedih teuing cenah. Nyata hatemku pematukan sagarupe paniatan Kang Darma sareng abdi pamohalan atuh bakal tiasa laksana. Kami sepuhna teh satujuan makan. Kitu cek Utari. Bari jeung terus atuh jung nangtung dereg-deg lumpat muruka kamarna. Terus asup sanggeus nepi bluk atuh Utari ngabebeutkeun awakna. Terus atuh nangku banhing weh cerik bangun anu kanyanyerian. Nya nempo adina kitu mah Jang Ahmad teu ngomong deui. Tapi kelaka terus ngeluk tumungkul bangun anu milu mangsadihkeun kanu jadi adina. Maj, abdi kimimiti ayeuna mah urang geus teu bisa ngagarap sawah anu Juragan Subrata euy. Da ceuk manehna tadi geuning tadi cenah rek digarap ku batur. Tah sawios-wios bah. Kan bae atuh, abdi oge atuh milari deui we pakasaban anu sanes. Nya naon we atuh anu penting mah anu kadada sareng kaduga ku abdi. Janten bapa malah teu kadah ngaraos salempang bah. Pan saur abah oge rejeki mah pan datangna ge ti pangeran. Cek Jang Ahmad ngomongna tatag sangkan bapana tinggal rasa hariwang. Sabab abah sanip teh memang geus kolot tanaga geus sudah alias ngurangan.
Malahan magis teu bisa lamun sekudu digawe anu berat-berat teh. Nya jadi ngan Jang Ahmad we nu jadi andalan anu kudu bisa nyiar kipayah pikeun nyimpunan kabutuhan sapopoe. Syukur atuh ai maneh Mad boga pamikiran kitu mah Bapak teh bunga. Da puguh hidup anak lalaki Abah nu ngan hiji-hijina. Anu tangtu bakal jadi gaganti Abah teh kahareupna. Jeung maneh oge anu kudu bisa ngapi ngajarin ka adi hidup nyatana si Nyai heuh tari. Sumuhun bah. Larasan Abah kahartos pisan ku abdi ngan. Bah, pemunpi. Kumaha janten bae atuh angkat ka kebon teh ayeuna atawa naon bah Geus beurang ayeuna mah. Maduh. Mata poe oge geus luhur. Bapak mah arek di imah we halanan. Bari maturan si Nyai bisi kumaha onam. Da puguh atuh manehna teh keur sedih. Nyamuhun atuh ari kitu mah. Keun we abdi atuh di ka kebon menyasakan tenan bade ngarit. Ti acan gaduh cukut-cukut acan ka ngodoma. Ya kaitu sok. Gaya ini yang da bener teu boga jukut ieu urang teh. Permios atuh bade kantun lingi di kantun heula ku abdi. Jig. Nya sang geus menang. Geus ngomong kitu mah Jang Ahmad leos muruk ka tukang terus keluar tina panto dapur koreleng muruk ka pipir imah malah gok atuh ka kandang doma bareh katempo doma teh keur darpa we bade jeung sungutna teu eureun-eureun ngagayem. Sang geus tepi megat atuh kana carangka jeung arit anu geus nyampak di dinya. Nu saterusna mah kencelis we harita keneh oge leumpang ngagidik deuk ngajugjug ka kebon cenah deuk ngarit. Mangsa beurang nyarelekna teu karasa. Gancangna carita wanci geus maju ka burang pisan samalahan mah geus liwat waktu lohor. Ambu Suminah geus balik ti sawah. Nya sanggeus bebersih kitu mah tusuk asup ka jero imah ngalewatan pantu dapur terus labas ka tengah imah. Breh di dinya katempo salakina nyatana Bapak Sanib. Keur diuk ke ngabacrek nyarande kana kursi. Ari panon mah neuteup kaluareun jandela nempokeun daun cau nu pating arulang katebak angin. Abah, kunaon Abah teh eta ni ngahulang sasarangan geuningan. Cek si Ambu harita nanya ka salakina bari jeung panon melong. Barang ngadenge aya nu ngomong si Abah teh ngorejat da puguh reuwas asa kagebah meureun. Bari jeung terus seret ngareret ka si Ambu alias si ibu anu keur ngajajantang di lawang tengah. Astagfirullahaladzim ki aju maneh ge Bu. Montong sok ngahareurewas ka Abah teh atuh. Kuring mah teu ngareureuwas bapangan. Bapana we atuh anu keur ngalamun meuni antangna keur mikiran naon atuh Abah teh. Nah yeuh dengekeun. Sok gancang ka ditu heula geura ganti heula baju. Eta mun dibaraseu kitu ke Abah arek aya piomongeun ka Nyani heuy. Ya piomongeun naon Abah? Sok-sok ayeuna we atuh kapalang. Cek si Ambu panonna mercorong ka salakina da puguh ngarasa heran. Ieu mah jengeunah lah ngobrolna kitu. Bari jeung baraseuh kitu bokesang ongko. Atuh lah kitu mah tungguan kedeung. Sok. Payaho si Ambu muru ka kamarna. Terus asup maksudna arek ganti baju kudu garing. Malahan mate kungsi la oge norojo deui terus geek diuk gigireun salakina. Aya naon atuh Sarbah? Meuni asa kurareuwas teuing jeung ari si Nyai ka mana budak teh deui? Ke ya. Si Nyai mah aya di kamarna. Da teh ka mana di tadi ge. Ambu kieu ge ieu. Tadi Abah teh kedatangan ku Juragan Subrata. Juragan Subrata ekna naonan ke jeung ka dieu tara-tara ti sasari. Sok megat kalimah di mana naon teh. Ai batur keur ngomong teh heug dengekeun heula.
Nya tuh da bakat ku aneh we jelema jedug kitu datang kanu kararieu. Kieu ieu teh ieu jengkeun atuh geura. Pangna juragan Subrata ka dieu teh, Bu, maksudna masuk gradengekeun yeuh. Kumaha? Sok sing tengat ngadengekeunnya nya. Barabat atuh Abah Sanip ngomongkeun deui naon rupa nu kajadian tadi basa kadatangan ku juragan Subrata. Samalah maksud jeung sakabeh omonganana oge kabeh ditepikeun ka si Ambu. Da puguh we ngarah kahartieun. Sedangkeun si Ambu anu keur ngabandungan teh puguh we atuh menikeun kang ngalakatai hatena. Samalah awakna ngadadak karasa asa lungse jiga anu eueuh tanaga. Geus kabayang kumaha nyerina hate nu jadi anakna nyatana anu awewe teh. Pok atuh harita Abah Sanip. Gitu Bu. Nu tadi kajadian teh. Bah Sanip mungkas omonganana bari jeung ditungtungan ku narik napas anu panjang. Jadi abah teh geuningan teu jauh tina sangkaan. Bener kitu kajadianana si Utari teh bobogohan jeung nu beunghar makina geuning kitu cenah. Gitu. Gusti nu agungna nyakeun bae kumaha deui atuh sok sanajan urang ngarasa khawatir kanu jadi anakna heueuh si Utari. Tapi dalah di kumaha nya da kapaksa we bawa urangan kitu deui atuh si Nyai kudu daek narima kana kanyataan heuh. Ya atuh. Abah, di mana ayeuna budak teh? Saha teh? Si Utari. Si Nyai mah tadi ge di kamarnya keun bae. Coba diganggu, ancap heulanan. Si Nanang teremkeun heula hatena. Mending ka juga ya ngejok nya. Geus hampir sore ieu. Bisi si Ujang balik ngarit ke kebon hayang daan deui. Sok we ya atuh. Ayo, geus rek sore geuningan. Geus rek sore ieu teh ngan hulang-hulang di. Jiga be beurang kene padahal geus sore ieu. Buru. Nya sanggeus kitu mah kencis atuh harita. Si Ambu mulu ka dapur rek merunsun seuneu. Di hawu teh terus atuh naher cai kana seeng. Sabot keur kitu torojo Utari nyampurkeun. Terus keek diuk ka dina jojodo gigireun indungna anu keur nyupan hawu. Ret si Ambu ngareret atuh ka anakna. Nu katempona panonna teh rada carinu da puguh tas cerik teh. Nyai, kumaha maneh teh kunaon? Ambu sumina harita nanya kanu jadi anakna bari jeung ngareret bangun anu karunya pisan. Ngadenge pananya kitu atuh ti bapan ti indungna. Pok teh Utari. Cenah naon Ambu nama teh sawios-wios. Syukur we ari Nyai teh kunaon mah. Tapi Ambu oge dah heueuh da geus nyaho kana naon rupa kajadian tadi teh da sakabehna geus didongengkeun ku si Abah. Janten abdi teh Ambu teh tos uninga nya. Nya. Pamit tadi juragan Subrata ka dieu nya nya puguh we apan ceuk Ambu oge geus didongengkeun ku si Abah. Nya Utari anak Ambu sok sanajan Nyai teu ngomongkeun oge tapi Ambu mah geus bisa ngarti kana sagarupa anu aya dina jero hate hidup. Da geus pasti atuh Nyai teh ngarasa nyeri. Parandene kitu teh kudu pondok pangharepan Nyai sabab jodoh pati manusia mah geus aya anu ngaturna. Cek si Ambu alias indung Nyi Utari teweleh mere pepeling kanu jadi anakna. Sangkan Nyi Utari hatena jembar sabar jeung kuat dina narima sagala coba nu ayeuna keur kaalaman ku manehna. Hartos pisan. Hartos pisan ku abdi ge Bu. Lain lanceuk maneh geus balik ngaritna atawa rupina mah teu acan Ambu da geuningan domana oge atuh masih disarada. Jigana bae hoyongan nyatu. Dah biasa nama sok jarempe tos di Paraban mah
Ambu, abdi bade ka Talaga heula nya sakedap we. Widian atawa nya sok-sok bang barangkeun ka ditu. Pek wae atuh nyai nya. Ngan kade-kade balikna tong sore teuing ayo ulin teh. Moal dugi ka sonten ambu. Sakedap we tami ngelamun teuing sok-sok ka ditu atuh. Bari jeung bang barangkeun hate kadinya ngarateu nguluwut kitu eta. Nya sanggeus bebeja kanu jadi indung na leose Nyi Utari mah harita ngencis indit lempang sosoranganan we deuk ngajug-jug ka Talaga cenah. Nu sok biasa diparake arulin ku barudak ngora jeung para nonoman. Lalampahan Nyi Utari teka catur di jalana. Urang kocapkeun Nyi Utari teh geus nepi we. Malahan mah terus muru kana handapeun tangkal caringin gede nu biasa sok dipake tempat ngobrol jeung Darma. Sanggeus tepi keek diu Utari harita teh. Ari panon netip ka hareup ka tengah talaga anu caina pating surup didiakan. Rupana baes, rupana ge semu hejo baun anu jero eta situ teh. Kang Darma, nah cita-cita urang duaan teh bakal laksana gitu. Eta nabi moal kumaha lamun kahayang urang duaan teh ngan saukur dina impian Kang Darma. Anu pamohalan bakal kabiruyungan teh geuning kitu sepuh akang mah. Teu jauh tina sangkaan. Anjeunna tangtos moal tiasa nampi ka diri abdi anu memang kaayaan ukur sakieu. Kitu cek gerentos ning hate Nyi Utari. Ai panon mah anteng we neuteuk ka tengah talaga. Malahan mah teu karasa berbe cimata kaluar terus mapai dua pipina. Hatena ngarasa nyeri jeung perih. Melang jeung hariwang inggis kubisi rempan kusugan. Sok sieun cita-citana teu kabiruyungan kauntun tipung kadamang beas jeung Jang Darma. Dina kayaan kitu rentang-rentang ti kajauhan aya 3 lalaki ngora anu keur dariuk di luhur batu. Di dinya mah tempatna teh rada anggang di tempat Utari tapi cukup jelas bisa katempo. Ari eta 3 jajaka teh tayalian Darja jeung baturna duaan nu katelah si Godeg jeung si Gojin. Tapi eta mah lain ngaran asli, da ukur ngaran lalandian hungkul asok diparake bahasa maranehna we. Dina mangsa keur tarecing di kota baheula. Da ari ngaran anu sabener nama si Godeg teh si Mamat. Ari si Gojin ngaranna teh Udin. Duanana manehna mah atuh geus kakocap ku balaria oge tukang gelut jeung tukang nyieun kaonaran. Sabot keur anteng ngobrol kitu ret atuh si Godeg hateu ngareret ka handapeun tangkal caringin anu gede. Breh di dinya katempo jelas pisan nyagi jauh aya tangtungan awewe anu keur diuk sosoranganan anu harita keur anteng neuteuk ka tengah talaga. Kunaon sia teh geuseurean? Deuleu sia itu. Ayah meninggalis tuh galekeun. Bukna meni panjang rumah anyir. Aduh ada ieu bae. Cek si Godeg harita ngomong ka sobatna. Nyatana si Darja anu keur anteng nempokeun barudak anu keur arulin lulumpatan. Ngadenge atuh. Si Godeg ngomong kitu. Darja jeung si Gojin duanana oge atuh harita berikeun kacuringa bari jeung terus atuh bareng ngareret ka plebah
anu tunjuk ku si Godeg. Bang Jadeg euy. Cek Darja harita bari jeung eulegegan. Wah, mane mamanya mane teu kadeuleu. Tuh cing, sok sidikeun di dahandapeun tangkal caringin kurung tuh. Si Godeg leungeunna ngunjuk ka pelebahandapeun tangkal caringin. Nya atuh ret Darja ngareret, kitu deui atuh si Gojin. Barang brek seblak atuh hate Darja teu meuni nyeblak. Sababnya manehna teu salah nempo ayeuna mah. Yen eta awewe teh Utari, salah saurang mojang anu dipikahayang ku manehna. Aduh, Eta mah tuh kabogoh dewek sia teh. Gojin, saha? Hah? Saha? Duh, make jeung nyebut saha? Utari kabogoh dewek sia. Oh, Utari anakna Basanip teh gitu. Anak basani pirang ku si lain teh apal Godeg, awas sia lamun diganggu ku aing di baceg secokor sia. Sok nanaon teh lain kawas lain kasobat wae. Lain teu apa sebenarnya maja. Tapi poho deui. Sabab papan dewek oge atuh. Jeung si Gojin geus lila ngajedog di kota. Malah teu nyaho lamun di dieu aya saurang tangtungan mojang geulis herang mencrang nyoi-nyoina. Juga kitu mah tapi nah bener eta teh Utari euy. Apan teu heula mah budak teh pejuh keneh eta teh. Cek si Godeg nanya di ka Darja. Bangun teu pati percaya. Da puguh ari manehna mah tugas aya kana sababaraha tauna lila hirup di kota. Dek balik deui ka lembur sote bubuhanana we kapaksa sabab di kota manehna teh jeung si Gojin diarudag-udag bae ku polisi. Da puguh geus gawena teh ngarampok jeung pulang paling. Ngadenge omongan kitu pok atuh si Gojin harita. Heuh, alah ayo euy. Nyaleutik kana sote baheula sia goblok atuh doh. Dangana ayeuna mah geus jadi parawan anu geulis. Lamun sakembang teh mah kremejeuna mangkak jeung seungit. Samalah mah moal. Henteu atuh bakal loba kupu jeung Bang Bara anu ngadareukeun. Cag para pamirsa, ieu carita urang tunda heula. Insyaallah mani dibaris neruskeun di carita di bagian anu ka genepna. Hatur nuhun lo kumangrupi perhatosanana jeung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.